Pak, yang keur naon? Aing keur kieu we atas mana beri? Ulin urusan batur coba hujan itu tuh lah. Aroek. Apa sih kawan kieu? Nyek ulin atuh na budak ngora mah ulin. Yang layangan nguseup aing mah main bola ulin ageuna. Nah, ulin nguseup sia ame beuki hideung geus sia tah. Beuki hideung nih teh. Wah ngalotek wae nama ieu beurik ye. Aing lieur pisan hulu. Ngalotek naon, Bang? Ye, ngalotek jambu air tuh dapur jeung cokot. Emang aya? Aya anjing. Kalau tukang yang cokot lah. Anjing. Iya, Bang. Ah, heuh. Ah, cokot we ieu na, coet na. Nah, atuh lain sakalian aku mah. Ah, tuh siapan tadi bisi hese anjing cokot lah. Aing kudu bolak-balik wae dah. Ceng sakalian mah tadi itunya. Ini hararese pisan sia burik pan cenah hayang. Aing segala pisan ongko tadi. Cek aing mah sakalian mah ku aing teh bisa ditanggeui ieu teh meureun nanya. Bang ya. Ah, mana gulana deui? Gulana. Kapan cek abang tadi coet jeung mutuna hungkul. Atuh mikir we sia teh burik. Ye, uyah cengek gula di jero aya sia teh kudu we atuh di. Duh, ampun sianya. Sianya sianya mun mah abang teh tadi ngomong atuh. Ayo bolak-balik ka aing nyapekeun. Nah sia nanti nanyakeun kayak juga aing teh geus ngarti sia teh. Gula cengek uyah. Abang kurang mah nu hayang ngarujak ge saha, kurang abang ngomong geus sekalian gitu eta eta bawaan cengek uyah. Uyah, hayang teh rujak. Lah hayang da aing sarua. Anjing atuh lah sok loba omong. Aing Sianya Iranita sakitu oge. Yo. Tah. Cengekna tah. Aduh, sia gulana cek aing teh. Nah, sia kudu sababaraha kali burik. Geuat geuat gula gula gula. Nah, kumaha cenah tadi eta hungkul. Gula cek aing teh ari pira ku sampe jeung cengek hungkul ji geuat. Hah, aing balik deui nya ieu. Atuh nyokot gula sekali deui sia teh. Eta aing mah. Sok ayo we. Sia mah hareresesan bebal ti tas kitu ge. Lain hese pisan aing sepat kali bolak-balik atuh wa. Da sia na dengekeun cek aing ge gula. Tadi mah teu ngomong tuh dah. Huh, aing kan titah wae ka aing teh tadi. Aing lah mun ka korban jabrot pisan. Keur manita umak amuk deui.